Jerempling. Si Dede ya lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, si Narian. Warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Narian. Si Narian aing Kenapa mesin? Nganta duit yang udah tadi bere. Atuh da pokok duitnya da tadi bere mah pokok duit di mana? Mending ngajual mesin aing mumpung aya nu arek meulina. Aku teh jual. Jual ah. Kanan bojong budak ya budak Nah. lalaki hungkul ngan ngejahit teh. Dipake padung moal bener mending jual ku aing. Daripada nganggur kaheureun-heureun di kamar. Baju kohok meureunnan cenah tinggal ngejahit Itu pan aya batur keneh, ah. mayar. Mumpung aya nu meuli hiji arek dua ge mesin aya keneh itu Jualan gitu. Mah imut meureunnan. Jual mau kitu mah moal ngari gableg naon-naon ge meureun sekali jual. Nah, di imah ge kaheureun-heureun kamar lah jual. Atuh kumaha Aya si Ujang eta. Ciumkeun. Da 8 teh supaya herang deui ieu ulah. Semoga udud naon jual segala jual. Ngajetrek tuh. Tengutruk kina cek mesin ngajetrek entah bieu. Aduh, geura minta rokok hayang ngopi teu boga duit. Minta teu dibere. Jual nu kieu. Atuh da asal ulah dijual mah meureun beak. Bukan naon-naon ge. Itu pan aya sasakeun karak hiji mah. Itu pan obras aya keneh. Segala beak dijual kada eta pamajikan ge digadekeun meureunna. Pake meuli udud kopi. Nah, nu aya keur kieu mah lah nu lineuk ieu. Neangan usaha deui nu sejen, lain ngajual nu aya. Nah, mahi karek saminggu nu meureun pake meuli rokok. Rokok mah disunutan beak. Ngosok ieu mah. Oh, jual. Dia atuh gantian eta jeung eta. Ieu mah kena dipulangkeun deui ai ulah mah. Pulangkeun deui naon teh nun? Tah eta pakeun mah tah ieu tah aya keneh tah. Tah ieu tah ai kamanakeun ning tuh heurin di kamar oge ning tuh. Tingali. Terus geus hari mumuan kieu. Dipake usaha henteu. Aing hayang udud mah hararese lamun kitu mah anu ngajalankeun. Setor sa poe sabatang ka aing leuheung. Modal we hungkul nu kieu geura. Ai di ngenta rokok ulah mending kena jual ieu daripada mubadir mah ieu ah. Mubadir naon da teh dipikeun? Disapukeun eta mah kalau teh. Tuh. Heurin ieu kamar mending kena jual lah. Sare genah lega meureunnan. Tah kadinya sapukeun. Tuh. Ieu aing ah. Teu boga duit mah lah. Kayak mah geus laku mesinna bulangna ku aing dijual tah.